Paling rai seri itu. Iya karek menang sok iya. Naon gawe ti tadi atuh iya. Aduh, pukul kete. Iya teh nu digawe na. Nu hiji ngadon nyeri beteng. Dukanya duka hente. Oh nu mantuan ngalacai. Itu jauh jaman ini teh ngalacai na. Secara kerbaru tuh duit na ngarurusuh. Pagawean sak kieu-kieu na. Iya naon ieu teh? Ai si Iman ka mana si Iman? Ulah gawe. Tuh, teh di saung. Naon gawe teh tadi teh? Geus digawe digawe singkar tol, singkar tol. Gunungan mulai ngacaprak deui. Man, mae keur naon dirinya? A few moments later. Yo, mau pesen nang Soroso. Telepon deh. Hah? Huh? Si bos kunaon? Bos. Ayo nanti. Aduh lu bos, bos. Stop. Cing. Lain muhrim. Cing. Ulah. Bantuan. Aduh. Mana sendal orang ini? Apa itu sendal orang? Terang bos. Aduh. Aing mah waras pisan.